Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumih. Wa qad tanahat qismatul furudi min ghairi iskalin wala gumudi. Gumudi lain gumuri ya deh. Wa qad tanahat sareng teman-teman parantos rengsek. Parantos anggeus naon qismatul furudi pembagian pirang-pirang dabil furud pirang-pirang babagian nu dipasti. Min ghairi iskalin bari henteu hese wala gumudin jeung teu sama eces centrek cenah kitu. Jadi geus anggeus tah masalah pembagian dabil furud nyaeta manggabaguan bagian dipasti kaya ning setengah, sepertilu, sepergenap, seperdelapan, 2/3 tanpa kesulitan. Jadi babari nya cek kumusan teh babari. Urang ya sultannya dibukakeun ku pangeran jadi babari bisa wae. Itu sama. Babu tahsibi ari eta bab martelakeun asobah. Wa haqqo jeung hak. Naon anasroa yang tumandang kaula pit tahsibi dina martelakeun asobah. Bikuli kaulin kalawan saban-saban ucapan mumujajin anu ringkes musibin tur anu bener. Pakuluman mangkari saban-saban jalma ahroja anu memperoleh ieu siman atawa anu ngumpulkeun ieu siman kulal mali kana sakabeh harta minal qorobati nyaeta pirang-pirang karabat awil mawali atawa pirang-pirang asobah wala au kana atawa aya naon perkara jab dulu anu leuwihan ieu mah badal fardi dina sabada bagian nu dipasti eta lahu pikeun kuluman eta bahwa mangka ari kuluman eta ahul usubati anu ngabogaan asobah al mufadolati anu diunggulkeun. Srence cek musannif teh nerangkeun dawil furud nyaeta nerangkeun furud babagian nu dipasti sapertilu atawa setengahna atawa saparapat atawa saperdelapan atawa sapergenep atawa 2/3. Tah lamun anu boga bagian nu dipasti kitu mah sakitu we meunana. Bari jeung berlaku gitu lamun sakitu teh nahan ke aya hijab atawa henteu. Aya hijab berarti ka hijab. Hijabna aya nukson urangan aya hijab kieu mah sakabehna sebenarnya sama sakali. Lainna cek musannif ayeuna mah kaula hak nerangkeun dina masalah asobah lantaran jalan-jalan menang waris teh dua rupa aya tina dawil furud aya tina asobah. Ari asobah mah sisa. Ari sisa mah kadang leutik, kadang gede, kadang teu meunang. Kadang leutik lalu bangsa dulur. Ketika aya anak awewe pangna teh mah bisa asobah kan cara loba gitu. Nah awet leuwih di hiji kan dua kaluhur mah 2/3. Paling pol-polan lagi seperti lu. Aya gede seperti anak lelaki harus pasti gede temenan ka sobat teh sisa. Aya teu meunang bisa da eueuh sesana oge BAKB. Beakeun bola sesa kalah nomo. Di awal di nomo. Masalah genep ternyata hari ini kudu 7 bagiannya dibagikeun dari 7 jadi 7
Berarti awal langsung naik karena 7. Tidak genep jadi 7 naik. Dari awal mah itu ngagedean masalah nyeletikan besi. Jadi saleutik besi nama. Beda jeung inkisar, ari inkisar mah anggar sakitu nilainya mah gitu kan. Jadi gede kasebutna unggul. Aya di awal mah anu kuduna genepaneun kari-kari ari piring aya 7 atawa aya 8 atawa aya 9 atawa aya 10 dikurun we kudu genep tina bagi sakitu. Jadi nyeletikan isi ngalobaan wadah awal. Mati payung tos. Masalah anu genep awal teh genep 12 jeung 24. Itu masalah anu sok awal. Katangtuanana lamun genep awalna bikin ke 10 tingkahna nuntut. Kadang kana 7, 8, 9, 10. Lamun masalah 12 awalna bikin ke 17 tingkahna teh kanu ganjilna. Jadi terkadang 13, terkadang 15, terkadang 17. Lamun masalah 24 mah awalna teh sekaligus karena 27. Jadi geus aya katangtuan. Jadi lamun urang ngitung ternyata teu tadinya tina 27 teh kalah jadi 28 dari tengah teh tina 24 teh berarti salah ngitung. Terus dipastikeun salah ngitung. Eta geus rumus eta. Jadi cek musannif ayeuna kaula hak nerangkeun masalah asobah. Ucapan anu ringkes bari bener. Jadi hari mujiz teh ikhtisar gitu. Jadi saleutik catur dengan loba bukur. Eta halus gitu tah. Jadi simpel ngomong teh loba manaeunana gitu. Ulah ngomong teh panjang kali itu kadieu tapi gitu saleutik bukurna mah di loba caina eta mah. Bukurna saleutik duahan kana. Beres eta ngalantur gitu mah ngomong ngalantur. Ayo mah ke musannif ku ucapan anu ringkas bari bener deh. Komo lamun kitu mah ngalantur bari ngacaprak nya. Teu bener teu beres anu. Nah jadi patokan asobah teh sakur-sakur jalma anu bisa memperoleh sakabeh harta di golongan karabat atawa asobah wala. Eta teh jalma anu ngabogaan asobah. Jadi setiap jalma anu bisa memperoleh sakabeh harta di golongan karabat atawa asobah wala, eta teh anu ngabogaan asobah teh ya. Seperti anak laki, umat teh anak laki tunggal. Bapana maot, indungna geus leuwih teu heula maotna indungna mah. Eta si budak laki teh bisa nyokot kana sakabeh hartana, tah berarti eta teh ahul asobah nu ngabogaan asobah. Patokana kitu atawa sok nyokot karena saleuwihna tina babagean nu dipasti. Gitu eta oge sarua gitu. Anu kaduhan asobah. Jadi si asobah mah terkadang bisa memperoleh sakabeh harta, terkadang memperoleh sisana. Lamun ayeuna mayit yang ninggalkeun bapak pamata ninggalkeun anak laki. Berarti bapakna tah tinggalkeun ku pamajikan menang saparapat sabaya anak. Sesana berarti 3 parapat ke anak laki. Anak sesa. Lamun usaha saha ahli waris teh mah ngumpul anak laki ngan hiji-hijina. Itu bapana maot teh indung geus tadi maot indungna. Tinggal bapana anu maot teh, nah bisa nyokot kana sakabeh harta. Tinggal bogaan asobah. Nah si aki ge bisa nyokot sakabeh harta si aki ge. Bapak eueuh. Ari aki mah aya keneh mah teh mah awet umurna geus 200 tahun. Cicingna gitu di puncak gunung cicingna. Jadi aya budak bujang kumaha teh mah. Bunghar maot bapana geus eueuh pamajikan samboga anak pomo. Teangan ieu saha cenah ahli waris. Oh, teu lamun cenah aya beja cenah akina teh sok di gunung teang aya keneh ternyata. Adinya kabeh. Atuh jadi turun gunung si abdi teh. Ya aya Alphard, aya Imah, aya jadi kawin deui lagi. Dijag-jag deui.
Nah mata contohnya dia kal abi wal jadi wajadil jadi. Contoh anu ngaboga nasobah teh kal abi seperti bapa, wal jadi jeung aki, wajadil jadi jeung aki. Nah aki. Jadi lamun akina aki berarti bau. Akina aki mah cek urang. Wal ibni jeung anak lalaki ingda kurbihi dina nalika deuketna ibni. Disebut deukeut teh maksudna anak langsung. Di bapa ada anak. Wal budi jeung anu jauh, anak nu jauh mah incu. Itu incu lalaki teh anak lalaki, teh anak nu jauh disebutna teh. Eta ge sarua. Sok terkadangan meunang asoba. Wal ahi jeung dulur lalaki nu sainung sabapa atawa anu sabapa wungkul eta sok meunang asoba. Terus wabnil ahi jeung anak lalakina dulur lalaki. Jadi lamun ayeuna aya mayit ninggalkeun ahli waris teh itu anak lalakina dulur lalaki aya, anak lalakina dulur awewe aya pamatea mah. Terus anak awewena dulur lalaki aya. Eta teh nu meunang teh ngan ukur anak lalakina dulur lalaki wungkul. Jadi anak awewe dulur lalaki itu teu meunang dawil arham disebut teu meunang warisan. Atuh nya kitu deui pamatea mah anak lalaki dulur awewe lain ahli waris sarua. Jadi nu meunang warisnya eta we si dulur ahi anak lalaki wungkul. Adi nyakeun we kabeh meunang weudeung sejen. Semua itu eta mere ya, itu karunya. Itu si hayaheun mere ya. Jadi dibere mah sakamere we kitu lain tina waris sakamere. Jadi nu dibere kudu narimakeun anu kabagian waris kudu sadar rek mere gitu. Jadi meh tapi omongkeun. Ulah kana ahli waris sama anak wungkul kalah joget we. Teu inget ka dulur. Wala amami jeung pirang-pirang paman ti bapa. Ahli waris teh. Jadi paman ti indung mah lain ahli waris, holun disebutna ge paman ti indung mah lain ahli waris ulah arham eta. Paman ti bapa anu saindung sabapa jeung anu sabawungkul, paman ti bapa teh. Jadi lamun paman ti bapa anu saindung sabapa mah, nah jadi bapa urang teh bogaeun lanceuk atau bogaeun adik jeung bapa urang teh saindung sabapa. Eta paman ti bapa anu saindung sabapa. Aya paman ti bapa anu sabapa wungkul. Jadi si bapa urang teh bogaeun lanceuk atau bogaeun adik anu sabapa. Dua rupa isina. Paman ti bapa teh. Nah lamun aya kanu saindung sabapa berarti nu eta nu meunangna. Anu sabapa wungkul ka hijab. Kahalang nu saindung sabapa. Eta ti jalur karabat. Aya ti jalur wala, nyaeta asobah wala. Sayyidul Mu'tik, Gusti anu ngamerdekakeun. Anu mere kanikmatan gitu. Nyata geus ngamerdekakeun teh kasih eta abdi atawa kasih eta amat tadi. Tadi anu ngamerdekakeun mah rek lalaki rek awewe. Eta teh asobah binafsi kasebutna. Jadi di pihak awewe mah anu aya asobah binafsi teh anu ukur tina jalur asobah. Jadi tina jalur karabat mah daya asobah binafsi awewe. Aya ge asobah bil goyah jeung asobah mal goyah. Lamun aya anak awewe eta teh anak awewe teh lamun sorangan meunangna nisfu. Lamun leuwih ti hiji anak awena meunangna sulusen 2/3. Nah ketika aya anak lalaki teu tulus dawil purutna katarik asobah ku budak lalaki. Nu lalaki disebutna asobah binafsi, budak awena disebutna asobah bil goyah. Jadi katarik asobah teu tulus meunang satengahna atau meunang nisfu. Atau meunang 2/3 teu tulus. Jadi lamun ayeuna ninggalkeun kolot teh maot ninggalkeun anak awewe 2 misalkan anak lalakina hiji jadi geus we ngitung sirah nu aya lalaki teh 2 kalieun awewe berarti dihitung teh ninggalkeun 4 jadi langsung we dibagi 4 tangke awewe sabagian lalaki 2 bagian langsung ketarik asobah teh si anak awewe meunang 2/3 anak lalaki asobah nanti ketarik asobah jadi tetulus dari buru. Aya awewe teh asobahna asobah ma'al goer. Tari asobah ma'al goer mah lamun si dulur awewe babarengan jeung anak awewe atawa incu awewe teh anak laki.
Jadi lamun aya mayit ninggalkeun anak awewe rek hiji rek dua. Itu terus aya deui dulur awewe. Dulur awewe si mayit. Nah, berarti keur si anak awewe lamun sorangan nisfu berarti nah eta asobah mah algoer asobana ka dulur awewena. Gitu. Jadi lamun ayeuna seuntia mah aya anak lalaki ti dulur lalaki nya pokokna mah kieu. Mayit teh ninggalkeun anak awewe hiji. Terus ninggalkeun deui da taina dilanceuk. Ninggalkeun dulur awewe hiji. Ninggalkeun deui anak lalakina dulur lalaki. Ya. Jadi aya alo meureun tah. Anak lalakina dulur lalaki. Mangka nu meunang teh anak awewe jeung dulur awewe. Lamun aslina mah si anak lalakina dulur lalaki teh henteu kahijab ku dulur awewe teh. Misalkan lamun ayeuna mayit teh ninggalkeun dulur awewe hiji atawa dua, ninggalkeun deui anak lalakina dulur lalaki. Nah, eta moal ngahijab si anak dulur lalaki bakal meunang asobah. Ngan lamun jalurna ayeuna aya anak awewe nya. Aya anak awewe, aya dulur awewe, aya anak lalakina dulur lalaki. Tah si anak lalakina dulur lalaki teh kahijab tah ku si dulur awewe. Jadi dulur awewe ketika bebarengan jeung bintun, ketika bebarengan jeung anak awewe, eta teh meunangna asobah ma'al goer. Takumu makomal ahi. Yaitu nempat dina tempatna dulur lalaki. Aya dulur lalaki nya ngahijab ka anak lalakina dulur lalaki gitu. Eta meunang teh eta. Eta nu sok kada kerok di masyarakat eta. Da ieu pan anak lalakina dulur lalaki sok meunang gitu. Eta sok dimeunangkeun teh henteu. Padahal eta dulur awewe nu meunang mah jadi statusna teh asobah ma'al goer. Gitu. Jadi elana mah eta takumu makomal ahi. Jadi ketika dulur awewe bebarengan jeung anak awewe, eta teh si dulur awewe teh takumu makomal ahi. Tempat di tempatna dulur lalaki. Jadi kaya eta teh dulur lalaki. Otomatis ngahijab ka anak lalakina dulur lalaki. Da statusna luhur keneh eta. Eta anu si anak awewe mah setengah enggak? Anak jadi asobah teh. Nya teu katarik. Jadi anu katarik teh jeung papakanana, jeung pantaranana. Anak awewe nya ku anak lalaki. Itu dulu awewe ku dulu lalaki pantaranana. Jadi henteu bisa narik ayeuna ka saluhureun ka sahandapeun. Seperti ayeuna aya incu. Ya aya incu lalaki teh anak lalaki bisa narik asobah ka si anak awewe gitu. Untuk ka dulur awewe gitu. Lamun si saudara nya si dulur awewe eta lamun aya anak kita anak laki kahijab nya. Lamun ti anak laki mah jadi incu nya kahijab eta mah. Kahijab. Nu tadi mah berarti dulur. Anak paman berarti ya, anak dulur laki itu. Nya, jadi alo nisbatna eta. Sama justru si anak laki itu kahijab. Nya. Kahijab ku dulur. Untuk kedua putra kumaha? Nya teh jong. Dan Jong. teu maksudna hartana eta. Nya aya bisa cuma aya dulurna teu teh. Rai raka mah gaduh gitu. Nya eta rai rakana eta. Rai rakana. Nya. Rai rakana jatohna teh. Jatuhna teh nya. Terus kieu ya misalkan aya istri beunghar nya tos beunghar teh nikah ka duda. Beres eta. Nah, terus si eta teh pupus. Heeh. Tah eta nu hartana Nya si suami boga bagian, lamun si eta janda ketemu kawan budak, berarti si suami gadis tapi terus rada kolot gitu lah. Iya, gadis setan lagi dah, airana tetep mesti buka budak, karena nanti airana teu buka budak pan aya. Teu gaduh putra tapi ya. Heeh, kitu gaduh putra teu gaduh budak. Eta marek parahuan, erek janda ngan jandana teu buka budak dan kitu sarua keneh. Statusna teh jadi ketika meninggal teh ninggalkeun suami. Kasih suami meunangna nisfu setengah. Itu engke lamun aya sesa engke si eta boga dulur teu. Boga adi boga lanceuk apa henteu si istri eta teh. Lamun bogaeun nya ka adi lanceukna eta. Sarta si status suami atawa istri mah teu meunang cashback. Teu meunang ron. Kan aya dina masalah ieu teh. Paris teh aya ron nya aya aol tadi. Aya ron aya aol. Aya ron mah dikembalikan deui jadi cashback kalau cek bahasa keren mah. Hembok. Nya kembalian, nya cashback gitu. Misalkan kieu ya. Ahli waris teh
kan anak awewe wungkul nya 2 atau 3 atau 8 itu kan terbuka anak laki berarti kan bagiannya teh 2/3. Nah ternyata si eta mayit teh ninggalkeun budak awewe nu loba teh teu bogaeun dulurna teh bogaeun dulur we kitu adina eueuh lanceukna eueuh paman eueuh nu sajen eueuh pokona eueuh deui we nu nampa asobah teh eueuh. Nah eta teh sisana teh bisa dikembalikeun ka si anak awewe di rod teh masalah rod kembalian jadi cashback sarua aja begitu. Jadi bagi salapan entos jadi ku budak kabeh gitu. Masalah rod ngerak. Kalau iya pakai tadi kan ngomong masalah janda, aduh harta, harta nanti harta bawaan kan. Mohon. Jadi tetap masuknya harta warisan. Mohon wariskeun. Jadi saat teu digunakan gini, berarti kan gitu. Ari anu nya jadi menang warisan eta mah ada harta si mayit berarti. Jadi si suami teh menang waris gitu tuh si pamajikannya eta si suami eta si istri eta teh nya harta bawaan. Namun justru lamun ayeuna hasil usaha bersama mah kudu godong gini heula. Dibagi 2 heula. Mohon namun hasil usaha bersama. Teh aya kejadian aslinya ya di Majalaya anu gaduh Al-Majali di Sulaiman. Nah, gaduheun lanceuk istri yang seni ini tidak soal nangis sekolah sarua sekolah aing geus ini nangis sekolah Janda teh buka budak. Nah caritana teh kita ada beda itu nanti mulai beda itu bisa mah sekitar tahun 70-an lah gitu dalam hampir menjelang 80. Si eta istri teh nya cenah ngernyih ka eta teh ka aya teh di Sulaiman teh hayang ngulah haji cenah. Oh, da cenah kudu dimahramkeun cenah. Oh, di soranganan gitu. Nya sok atuh mahramkeun. Da maksudna dimahramkeun nya teh dikawinkeun gitu di mahraman ku salaki gitu. Tapi ena mah KBIH jadi perusahaan eta mahram teh. Jadi dimahramkeun jadi perusahaan. Da aslinya mah dimahramkeun kudu bener-bener ngamahram. Nah, harek ngalanceukna atawa adina atawa suami. Itu beda kalahkeun aya surat mahram 300.000 cenah. Dikawinkeun mah teu baru pun pakai ngalah duit. Kan eta persyaratan eta. Mun awewe teh kudu aya nu ngamahram, syaratan munggah haji. Umurna yang ngabohongnya terlalu pausa. Biasa. Legis biasa. bener. Lamun cek kirata orang eta mah kan ari dosa teh molodos teu karasa cenah dosa. Molodos teu karasa. Kalau kita tadi asine teh sobatnya sudah. Kalau itu kan ada orang kasar. Saya mah saha cenah gitu. Tah ari dia teh kemudian aya santri sok babantu di dinya. Cenah aya budak eta cenah. Kawinkeun ka budak umur 20 tahun. 20 tahunan santri. Ada eta teh urang dulungannya gitu teh daek we da kadulungan kumaha kawin teh jeung sini nih eta teh. Berangkat kumaha aja baheula mah kapan daftar tunggu baheulanya asal uang langsung berangkat kan baheula mah. Terus minum susu bari heula. Kan ento bisa eta. Masih kadaluar sama masalahna. Berangkat teh kumaha haji. Nah, balik haji ya dikersake kita sini nih eta maot. Alhamdulillah. Menang warisan ismu setengah anak pakai pakaiannya loba. Yang lumayan ini bisa nyeun pada saja seueun pesantren. Saong ahwan ieu sangaranna teh. Ada kene dan si bapak eta nanti si lalaki eta nanti ya kene hirup kene gitu maksudnya. Nah, bisa arek budak nah gitu. Nah, kalian bisa dibalik teh ulah akan nyot susu. Bisa kalah dengan mawat mana eta. Kita kada luar. Susu baru. Expired ini. Sebagai umpamanya ada pondok ini aya melibatkeun salidona, aya melibatkeun kelas setengah kumaha. Eta teh upami dina sarah wasit. Ari sarah wasit teh karangan Imam Ghazali. Eta teh aya 3 kriteria. Harta gunung gini teh. Aya anu dibagi 3. Jadi engke awewe sabagian, salaki 2 bagian. Nah, kriteria nu dibagi 3 jadi lalaki nu usaha
salaki nu usaha awe ngabantu. Tah ngabantu dinya teh nah ngabantu perusahaan atau termasuk ngabantu keneh lamun ngurus budak Bumi gitu. itu buminya rumah gitu teh ngabantu kasupna teh. Eta dibagi tilu. Itu jadi si awe sabagian menanang ke gonong gini teh laki 2 bagian. Aya anu dibagi 2. Lamun dibagi 2 mah awewe nu usaha. Lalaki sila itu model anu TKW gitu tah. Awena itu berangkat gitunya, lalakina di imah we gitu. Kadang meureun ngurus budak gitu. Hayang meureun kawin deui gitu. Kadang gitu. Tah eta lamun nu kitu lah awe nu usaha intina mah lalaki teu usaha. Eta dibagi 2. Nu kitu dibagi 2 mah kriteriana teh. Gitu. Anu awena usaha lakina henteu eta dibagi 2 mah. 50-50. Aya nu dibagi 4. Jadi awe sabagian, lalaki 3 bagian. Anu dibagi 4 mah lalaki nanu usaha biasa awena teu ngabantu-bantu acan. Urusan budak aya baby sister. Nya, urusan ayeuna ngepel sasapu itu aya deui pembantu. Urusan kekero aya deui pembantu digaji ku salakina kabeh. Jadi si awe mah ngan ukur di wedak we jeung ngadangkak. Kitu we ngumpul ngalus-lus awak. Itu tah eta mah dibagi 4 nu kitu mah. Jadi lala Salah namanya begitu. mohon Pemikiran undang-undang perkawinan mah mesti dibagi 2 wae. Gitu. Nya teu naon asal didoeun we. Asal didoeun gitu. Artina nu pihak anu bersangkutanana didoeun teh. Itu nu aya salakina meureun salakina didoeun dibagi 2. Lamun hek nu aya teh meureun awena da salakina nu maot didoeun pan eta hak manehanana tah. Asal didoeun nya teh naon. Eta. Kalau modal di si istri urusan laki kan masuk kategori mana? Eta mah jadi berarti si istri boga harta bawaan. Beda deui eta mah. Harta bawaan kan. Nya. Si istri kan biasa usaha kemudian ibu rumah tangga yang Nya dikelola ku eta. suami gitu. Nya eta tiasa dibagi 2 eta. Dibagi 2. Jadi aya sarojeng mah sarojeng kirod nya parobati kan. Mulai seperti kitu deui kan pedang terus miakan kirod unggul. Aya diistilahkeun kieu deh. Ieu mah ada bahasa daerah modenya. Jadi aya istilahna teh raja kaya, aya banda kaya, aya tepung kaya. Nah, aya istilah. Dina masalah harta gono gini teh. Tapi dari intina mah bawaan jeung hasil usaha bersama kayak eta namangan diistilahkeunana lamun raja kaya mah eta teh bawaan salaki jadi memeh kawin geus boga harta. Buka sawah, buka kebun, buka balong, buka naon, eta berarti raja kaya istilahna. Itu. Lamun harta bawaan awewe eta teh banda kaya istilahna. Lamun hasil usaha bersama tepung kaya. Ditepungkeun gitu. Nah, sabur istilah unggul jadi pada inti nama harta bawaan jeung harta hasil usaha bersama gitu. Intina eta mah. Simpulna mah hak waris ieu putra pameget sadayana misal kedua kana pikir sanggeus. mohon aya pameget mah sami we kantun dibagi eta we nu aya sirah nu aya. Pameget 3 bagi 3 beres gitu langsung. Ngan lamun aya putra istri nah si pameget 2 kalian istri. Jadi misalkan aya istri 8 pamegetna 2. Nah jadi perhitunganna teh sanes 10. Pameget ada 2 kalian jadi kahitungan teh 4 plus 8 12. Jadi kekayaan teh dibagi 12 engke hasilna sabaraha. Tah si hasil eta istri masa bagian, pameget 2 bagian gitu. Atuh cenah hese keneh we lah usah uling panggil. Ieu keneh. Keneh minum obat puyeuh. Lamun aya klaim pernah yang mengistilahkeun antara ibu tere kayaknya kemudian dia si bapak kan meninggal. Si bapak itu tuh anak isi pameget gitu. Kita ada ikan hewannya
jadi kan orang-orang klaim si keluarga si sensual ya si tetangga si istri mah bahasa kayak bejang utah cuma ibu mah apa saya ngomong teh kemohonan anak asan anu kumpul saya tadi Itu di celana ya. dia klaim si tetangga anu si ibu dia tapi sekarang saya mah itu kan ya bawa teh saya kembali ke ibu percaya teh anu saya tadi mana anu paling dipegang kurang Ya ngahadirkeun saksi. Carana ngahadirkeun saksi heula. ini si saksi itu kan Ya, yang sini berarti ya Ya, jadi kuat teu kan saksi kieu. Ari dina masalah saksi harta mah eta si tetanggana teh aya pala laki. istri Sih mah teu dianggap. berarti ya Ari si anak lelaki nya nu dianggap anu saksi teh gitu, saksi teh lalaki. Ari saksi awe mah dianggap teh saksi orokan. Nah, itu anak saha gitu. Eta kan dianggap dari masalah harta ke masalah pernikahan awal teu dianggap. Jadi saksi itu mana awewe dia menjadi saksi tadi dia teu dianggap di awe mah gitu. dari kumaha urang solusinya nangkap Lah ya dia saksi gitu. Kalian teh ya pada teh di sawe jalur tengah gitu karena di dia dianggapnya begitu dianggapnya gitu akhirnya dibagi dua heula itu satu kompilasi hukum Islam dibagi dua heula gitu dibagi waris gitu. Teu kieu lantaran sekieu geus suka urangkeun gitu teu kitu. Ya kebagian sakedik lah. Ya kalau aya Maksudna kieu geus ka urangkeun ke mana beres sabaraha nepi urang we gitu. Lieurik tuh. Ya tadi dina masalah saksi teh soal awal mah bisa dipakai saksi gitu. Eta sautur mun saksi ngalahir itu antara mulai saksi hilal yang tadi dianggap awal saksi hilal Untuk kelihatan ini anu kelihatan biasa karena di pengadilan kan supaya nya eta mah da secara syar'i mah teu biasa. Teu biasa. Sampai pengkatan kana nikah umpamana. Lemah kayaknya perempuan ini. Ngantuanieun gitu pihak pengadilan ge ari make saksi kawin bae mah angkat tuh beunang lagi wae. model pengakuan mengucapkan talak tetap yang dianggap mah suami bener Nya ada Soalnya kata kayak si isinya teh curhat gitu. Suami saya udah mengucapkan talak sekian gitu. Tapi si suaminya tidak mengaku, itu kurang mas. nya secara hukum mah teu tiba. Tiba, Anu ya. bukan talak ake adalah Laki. boga. Akhirnya dia seorang suami karena pengaruh sihir, kemudian terlontar ucapan talak gitu ya. Terus merentur emosi, terus pikiran kosong, pengaruh rokok sampai diikan menyebutkan talak itu saya kurang. Begitu sudah keluar, kita sadar nih mas. Kenapa bisa tahu dia sihir? Si isinya yang ngerolong TK itu. Anak bisa datang ke tukang sihir, ditanya cari, pokoknya dibayar, si dukun itu bagi sok asal dikesan 500, isu kotor bagi bakal keluar talak. Si dukun itu. Saya tanya gitu, kita kalau buat melakukan talak dalam keadaan tidak sadar gitu ya, atau gimana? Mengaruh sihir apa? Teh kan jadi hari hukuman kali dohir. Hukuman dohir hari masalah sihir kan batin. Jadi dohirna asal bener talak terus aya saksinya. Jadi aya saksi lah, aya saksi saja. Aya saksi itu pengakuan si salaki. Tadi udah ada. Jadi aya saksi. Ini pernah yang bergerak dari Ya, jadi lamun ayeuna si awe nangis ngomongkeun misalkan salaki nangis karena berarti talak tilu misalkan saha saksina? Itu ada saksi. Si eta teh. Nah, jadi cara-cara persidangan gitu. Cara persidangan kan ari-ari anu kan nu ngadakwa kan. Termasuk ngadakwa. Jadi anu ngadakwa mah kudu boga saksi. Gitu. Berarti si suami didakwa.
eta anu dakwah mah cukup ku sumpah. Ya lamun ayeuna teu bisa ngaluarkeun saksi itunya si pendakwa si awewe berarti dibalikeun ka si salaki. Wani sumpah teu yen teu ngalagrakeun kalah. Wani yen sumpah geus dianggap. Dianggap laki, dianggap bahwa can ngaluarkeun kalah. Namun wani yen sumpah. Cenah teu wani sumpah dibalikeun, disumpah mardut teh. Dibalikeun ka si awewe. Itu wani sumpah teh si awewe. Lamun wani sumpah si awewe berarti benerkeun awewe. Tapi ari-ari pihak muda ini mah anu ngadapa mah. Jadi pertama saksi. Anu teu sanggup saksi dibalikeun, dilontarkeun ka si muda aleh. Ngan muda aleh mah ku sumpah. Jadi bajina pikeun mudani halap sumpah pikeun muda aleh. Ngan lamun muda aleh sanggupeun sumpah dibalikeun ka si mudani. Jadi sumpah mardut dibalikeun. Jadi sarana seperti itu di dina aturan dakwah. Jadi si muda itu yang bisa wujud sumpah menghadap diterima, akhirnya lamun sumpah terima. Itu kudu ada sanksi. Jadi anu boga hak sumpah mah si muda aleh didakwa. Kalau itu sanggupeun balik ke perkara kasusnya. Di pengadilan mah ayeuna corona we pacok darurat gitu. Corona teh nya kedua yang misalnya konservatif lah anu kita kuning murni gitu di darurat gitu. Aya anu redang berat gitu. Mau kaitan sama corona. Debat rame dino ngategorikeun darurat. Kategori darurat teh dari minggu ke Jumat teh aya batasan darurat. Aya anu cekap dulu. Putus pemerintah jadi Pak Wido penyebut anu jujur anggar sieun ku SE kemudian mah anggar sieun darurat. Jadi sieuna mah puput pujiteun ya. Oh. Kalau ada bahasa kieu geus dua kali aya nguping ti bahasa orang Kementerian Agama. Kaidah hukmul hakim ilzamun wa mutlaq. Eta tununa kaidah terus pikir. Iya. Jadi ngalegitkeun kana ikhtilaf. Ya seperti kamar dina masalah timbangan beras tinggal cekat fitrah gitu kan ikhtilafkeun 20 7 on 28 on 7,5 24 on. Terus we di pihak pemerintah netepkeun sakieu berarti geus nganggalu. Jadi pengertian hakim di urang ge pemerintah kalau Pemerintah. hakimnya. Ya tiga Mana ari hakim teh kepanjangan dina pemerintah. Ya, saya itu setuju tentu anu gitu. Kayak hakim mana di Indonesia memang aya hakim tuh gitu. Rame gitu kayaknya. Ya, nanti di sebelah kali ya kalau kayak gitu mana selesai mainnya lalu gitu kayaknya. Mungkin bisa mun. Tapi dulukan kak orang pengadilan agama tetap tidak menganggap terjadi kalah di luar atau di luar pengadilan atau tidak di hadapan hakim gitu. Iya. Nah, istilahnya eta jurus akhir membela diri teh hukum hakim bisa menurut kita. Eta mah untuk hilap eta mah. Gaya hilap. Yang masalah eta mah. Jadi mun erek make teori geugeut-geugeut make teori. Nanya ke hakim upami suami ngalagrakeun salaki ini tiba teh. Da bakal ngajawab teh tiba. Tos. Ini geus bisa kumaha. Bahkan yang ngejawab tiba gitu. Ini yang bakalan masih bakal di. Namanya awalnya secara hukum eta gitu. Ini Nah, ya, terus hakim ya. ini di teori yang jelas gitu. Ya hakim di PA ini orang. Masalahnya ya saya di masyarakat mah kejadian gitu. Jadi orang-orang kan terang di sana nyebut talak teh yang 10 kali nyebut talak kata di lembur. Ya pada hari bahasa tolak mah sore, kecuali lamun bahasa lain bahasa sore. Kan we sore tolak teh tolak, piro, jeung saro. Tilu bahasa. Karena sore. Jadi sore mah teu bisa dielalan, teu bisa dipake alasan dokter anu berat gitu. Mau bahasana di luar eta. Kan Kita balik ke merata di masyarakat tuh mereka. Mulai yang ngambil ya. Ini ya kejadian banyak di orang rumah tangga pas itu di alam-alam Madinah dari Nawas. Ya sempat ada soal ini kan. Nanti senang anak di Singapura
kurang urusan dia. Nyata. Bisa nara pun pakai mahal lo kieu mah. Kan anak siap mahal lah gitu cek ada cek gitu. Umumnya maksudnya kumaha kondisi masing-masing seperti itu. Kalau orang tegas pasti nah ada solusi lain.